Nah, ngaranna teh jangan ngaliwat sagala. Jeung asin deui jengkol. Seungit kieu eh. Oh, atuh. Oh, ji tadina meh memeh liar gitu, peuting-peuting meh aya tanaga ngaliwat heula. Ah, saya aya we ieu mah. Eh, cek aing ge bau asin kan. Lain ngomong atuh di dinya mah teu beurang keneh ka kami atuh minimal minimal jeung daging hayam. Sok nyeri gengerong kieu mah eh arawat tah kanu kieu tah. Semua sia cek Ki Haji ge. Oh ji semua mah da selerana atuh hayang jeung asin we atuh mun bebeja mah ka hajinya berenya daging hayam. Mang Den tong kitu atuh Mang Muteng nyadiakeun teh isuk-isuk teh ieu teh keur urang-urang. Ah, kumaha ya teh ayamna? Eh, Ah Haji aya teh ayamna. Eh, atuh da di dinya mah telah lain lepon saacana hayamna geus dipake kabeh. Kanggo naon? Kanggo syukuran umroh anu ka-11 kali. Nying mamere mamere eh pamer mana karep ngomong umroh umroh 11 kali. Ngomong eh teh hayang mere dah. Ya umur. Nu moal mere mah pamer sagala anjing haji teh. Gitu, Terus aing gitu. Haji validasi anjing.